pokoknya mah nengnya kudu nurut weh ka AA. Lamun ceuk AA kitu, kitu weh pokoknya mah. Da aing geus di ditu mah genah neng sing sumpahna genah. Tenggel mang, si tenggel tak. Bikin sinjang, waktu dah pahai ku aing. Sian nu pahai ku aing. Ayo na waktu nasi yang lepaskan nyawa. Ah!